barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda Garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Duria kasareupnakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, urang teraskeun deui hanca garapan dongeng Sunda dina judul Duriat Kasareupnakeun Kengeng Kaponiman. Kamari rengse seri ka-12 Eno Majeng ka seri 13. Sumangga ah kanggo sakumna kaum dangu anu satia ngadangukeun. Hatur nuhun. Parantos subscribe, lajeng parantos like, komen, oge notifikasina dihurungkeun. Nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Babaturan Yusman ngariung ningali handphone Yusman. Si gadi darah luhur ya ma ei, cek Gunadi. Entah itu pila si Joy. Kutu genang Yusman anu pernah dibawa ulin ka pila Joy. Saha Joy teh, cek Rio. Playboy cap dua anting. Cek Yusman bari ngepulkan lengena. Cing, ninggal di mana posisina, cek Gunadi. Gancang ei bisi kaburu. Sora rampak Gunadi jeng Rio anu pernah jadi korban kulawarga Didi. Yusman ngajalankan mobilnya di luar batas. Badi dituduhkan lebah-lebah naku Gunadi. Wanci gesarirah kolot. Jalan beki simpe. Matak Yusman ngajalankan mobilnya ngebut. Barang nepi ke Pilajoy, Yusman langsung muruka papiliun. Saub katinggal kumanehna kalangkang Joy. Pruk! Jelbet! Ah! Yusman muka pantopila tuluy nonyok banget Joy anuker muka kamejana. Wanian maneka aing. Cek Joy bari ngusap cukang irungna anu kena ku bogem Yusman. Yus yang bagian urang pangkulah lancuk mana yang kena mobilkan. Cek Rio bari masang kuda-kuda. Yusman nurut. Tului mangku Yusi kena mobil mayahna muka alat P3K nyokot kayu putih. Yusman tulaten ngurus Yusi sangkan sadar tina kapidarana. Mana ngucap syukur Yusi teka membau minuman keras. Ayaku bengal ari teteh. Gerenang Yusman bari ngandalkan kayu putih karena irung Yusi. Kumaha pami Yus telat dongkap na. Teka bayang teteh tos diroga hal aku si Joy. Dibalik seberah atasi Didi teh. Cek Yusman ngagremet. Ayah kana 15 menitna Yusi dirawat naku Yusman. Tungtungna sadar. Gigi si keluak liat tului ngomong. Di mana iya? Cek Yusi. Alhamdulillah. Cek Yusman anu diuk di sagadengan Yusi. Yus, teteh di mana? Ira Yus dongkap. Teteh di mobil Yus. Kunaon bet ngiring kapila. Saur Nora bade babakaran cenah teteh diajak. Nah jantan ayah dina mobil. Mohon ngabakar nafsu si Joy. Masih untung teteh tiasa ketulungan kene. Teteh nyesep. Tulungan naon, nyesep naon. Cek Yusi tengarti. Teteh tadi tos di kamar si Joy. Nyesep rokok. Piraku henteu atuh. Mung tadi Joy niupkeun haseup rokokna ka teteh. Rokok linting. Mohon. Eta teh ganya teteh. Piraku Yus. Pan aya Nora ngan sami tadi anyeuna oge ngarokok. Teteh matak tong bengal. Mohon tebus sabara ieu. Hayu teteh hoyong uih. Tos sareureuh kolot ae nya. Tete antosan heula kade pami aya anu sumping tong dibuka. Cek Yusman terus keluar. Nungariung di jero kala luar ningali anu galungan lumeh kade ngegandeng. Bos, tena naon? Cek Didi barang ningali Joy keur ngusapan beungeutna. Bereskeun dua mangkeluk ieu. Balikeun duit urang. Cek Joy. Gun, urang waras si Didi. Cek Rio. Mane wani can beak duit maneh?
cek Didi bari seuri. Kang Didi na teu kapok, cek Yusman anu karek datang. Oh, mane pahlawan kasiangan, cek Didi ka Yusman. Dibayar sabaraha ku si Joy? Oh, ka kapok, cek Yusman. Lumayan kedar sabulaneun. Terila tidinya polisi datang. Sabab Yusin nelpon polisi ti jero mobil. Kanda mani tega, dina ampir-ampiran rek dirogahala ku si bos gejul. Bakat ku hoyong mopohokeun kana. Kutuk geneng Yusi. Yusi tuluy dianterkeun bali ku Yusman jeung baladna. Kapoknya teteh, tongkat ceba ganti deui ayeuna mah. Ke pamipalay amang ka Yusman diajakan. Cek Yusman barang mobil maju. Mohon, nuhunnya kasep. Cek Yusi teloba ngomong sebab handphonenya keburu disada. Halo Dinda, tuju di mana? Nah, akanlah jol emut ka Dinda. Dinda tena naon kan? Cek Adeng anu terus rasa. Saha teh? Cek Yusman. Adeng, shh. Asa aya suantan pamaget, saha? Cek Adeng. Rai Dinda, cek Yusi. Pan Dinda tegangan rai pamaget, rai ketemu gede. Urang Cipaganti, mong sanes kabogoh. Ayeuna tos diangkan rai ku Dinda. Pantesan sok lami ngawaler SMS, ari tos kagungan anu enggal mah. Sanes kitu, sanes ki telepon kabaru di pareman ku Adeng. Yusman anu ngadengikeun obrolan Yusi jeung Adeng, naros. Kunaon teh? Atim bolu ka Yus? Mohon pada tos diwartoskeun saha Yus anu di pareman, cek Yusi nalangsa. Nyuhunkeun nomor AA Yus bade ngajentrekeun. Sanes naros kunaon wengi-wengi aya di luar, malah timuru. Cik Yusman mangkeheukeun. Tekedah keogeh hilapeun. Cik Yusi apal pangadatan Adeng. Kanda kunaon timuru deui? Dinda teh ditulungan ku Yusman, na lepat sangka. Kacida kanda mah nyiksa wae ka Dinda teh, gerentes Yusi. Mobil geus nepi ka jalan Pasir Impun, sanggeus ngeunhunkeun Yusi amitan. Mitra kaum dangu Yusi lalaunan muka konci, ingis nini na kahudangkeun. Cetrek bus ka jero. Saha eta Yusi? Cek ninina. Mohon nini, nah waya kiwari karek mulang. Ngantosan ngajajapkeun, cek Yusi buru-buru ingis ditanya deui ku ninina. Yusi ngagoelan gigireun budakna satutasna reres ti cai. Hampura mama gelis, duh. Pangalaman pikasieunan wengi ieu mah. Untung Ius nulungan mama. Geuneng Yusi bari ngusapan. Nora, anjeun tega ngajual Yusi ka bos gejul. Cag semet ayeuna, urang tong wau deui. Geuneng Yusi bari nyusutan cipanona. Mitra kaum dangu cag heula ngeunaan kaayaan Yusi anu tos mulang ka bumina. Kiwada urang carioskeun ngeunaan Didi sapara kanca. Didi sapara kanca anu galungan ditewa ku polisi ditambah barang bukti anu ngaberatkeun 200 gram daun ganja jeung narkoba anu liana disita polisi. Ti harita maranehna diberok. Joy dendam ka Yusman jeung kabeh baladna. Manena nitah ka anak buahna nu di luar sangkan ngabales dendamna. Yusman wapal kalakuan Joy tuluy nelepon ka indungna Joy. Manena ngabeberkeun yen Joy ditewa ku polisi. Indungna kacida reuasna peuting eta keneh langsung muruk ka kantor polisi. Indungna Joy anu geus nepi ka kantor polisi teu bisa nepungan anakna. Saacan aya sidang pangadilan, kelamun tos aya keputusan ti pangadilan polisi karek bisa nepungkeun. Inungna Joy nyawa pangacara kalaku mah oge tetep nyaah ka anakna sanajan nya oge salah. Mitra kaum dangu tak itu kayaan Joy sapara kanca anu nuju aya di kantor polisi. Kumaha ngeunaan Jun? Jun anu husu diajar agama mingkin loba kamajuanana. Harita kungsi pangi jeung Sisi di musala tuluy Jun nitah Sisi jempe. Anak buah Jun mingkin reus keur mah rancage bageur. Jabat tepula pilih babaturan. Nama kasieup nu nenyok. Yusi nu dipikirana masih inget karena kejadian di Lembang. Temerhatikeun Jun anu geus robah. Sabuni-bunina nyumputkeun parobahanana anger we hiji mangsa mah pasti kabongkar. Seperti harita basa Yusi rek salat, manehna nempo Jun anu karek kaluar. Pak Jun, Yusi
Nuju naon, Pak? Mario selohangan, cek Jun asal. Apan aya obe? Mohon kadasa nuju rineh, obina nuju ka papancenan. Oh, mohon atuh, di kantun heula, Yusi bade wudu. Cek Yusi teloba mikir. Mitra kaum dangu, minggu panungtungan di bulan puasa Mika hayang kecilemu sono ka bapakna cenah. Yusi nganterkeun Mika tuluy ulin heula ka Curug jeung urut adi beuteungna. Roh, urang ka Curug yuk, teteh asa sono. Cik Yusi ka Iroh anu masih nganggap lanceuk ka Yusi. Ayo. Nalika di Curug handphone Yusi disada, laju ditinggal geningan Adeng anu nelepon. Halo Kanda. Nuju di mana ciga sorat cai? Mohon di Curug. Mani amang wae di Cilembunya. Mohon ngajajabkeun Mika hayong tepang sareng bapakna. Oh nya, hati-hati uihna. Mohon, karena oge hati-hati di damelana. Siap gelis kadetong kabeng bantui ku Eza. Moal atuh amit-amit ih. Sarang saha di Curug? Sarang Iroh Raina Eza. Cek Yusi bari melong ka Iroh anuker mawa ulin Mika. Geningan, boa-boa bari ngolo deui. Sok suudon sanaustos papirak sarang rakana dina mah taya kagorengan sarang keluarga Eza. Nyatuh, katanya kadina atau silanya. Yusi marman handphone tuluy nyamperkeun Mika anuker nyoocai. Poe eta keneh Yusi mulang sebab isukan kudu digawe. Mika jiga nu atoh bisa ngariung jeung keluarga bapakna. Yusi meapekeun Mika ka keluarga Eja. Saacan amitan balik ka Bandung. Mitra kaum dangu hate Yusi masih ginggiapeun ku ayeuna kajadian di Lembang, manehna moal rek percaya deui ka Nora. Najan ka pancenan pikiran mah anger kabayang wae. Mun seug teu kaburu katulungan ku Yusman, Yusi teu sadar ngabirigidig. Nalika Yusi rek kacai, katinggal ku manehna Ani keur ngawangkong jeung Jun di rohangan kantor. Aya rasa hemeng naha Ani remen dicalukan ku Jun. Dina wanci reureuh gawe, sanajan bulan puasa, kantin sok pinuh. Boah anu rek ngawadang sabab aya halangan, boah anu rek ngawangkong. Yusi nanya ka Ani. Asa remen dicalukan ku Pa Jun ayeuna mah, aya naon? Cek Yusi. Sisi jeung Mei anu geus apal sababna silih pelong. Biasa ngeunaan padamelan. Walon Ani. Oh, manawi teh aya naon? Yusi teh asa hemeng ka Pa Jun. Kemari penak di musola. Aya naonnya tara-tara Marios musola. Babaturanna silih reret ngan teu daek ngabejaan sabab berusia cek Jun oge. Teketawis kitu saprak Pa Jun ngontrol musola jantan tami bersih. Cek Ani ngekol. Mohonnya. Cek Yusi ngabenerkan omongan Ani. Mitra kaum dangu, malam rebo puting katilu Mika aya di imah Eza. Yusi guling gasahan teu daek reup. Pikiranana manteng ka Mika, anakna. Geulis, na mamah emut wae ka hidep. Hidep sehat, bingah. Gumaranang Yusi bari neuteup ka dida anu keur diparene. Tilina tidinya, handphone Yusi disada, barang ditinggal gening ti Eza. Yusi mikir lila, na puting-puting Eza nelpon, aya naon? Yusi gancang ka dieu budak sasar wae ngageroan Yusi cek Eja dina telepon. Tos bade janari Kang, teu aya mobil ka dinya na oge. Mikir atuh, nyawa motor atawa mobil sakitu oge di jieun hese. Cek Eja nafsu. Mohon sekedap. Tur handphone dipareuman ku Yusi. Sajongjongan Yusi mikir, na aya kitu nu nyawakeun kendaraan peuting-peuting, Yusman aya henteu nya. Bakal kresa jajap moalnya, gumreneng Yusi. Tungtungna Yusi milih nelpon Ani. Ani, punten ngaganggu waktu serinehna. Menawi aya nu nyawakeun mobil, kanya ayeuna. Moal aya atuh, bade ka mana sih? Mika teu damang di lembur bapakna. Duh, gening. Hayu atuh dijajap ku Ani we. Tebih, sieun deui ku istri wungkul mah. Tong seur emutan, engal tetan-tetan ku Ani diantosan di jalan Pasir Impunnya. Mohon atuh hatur nuhun Ani. Mitra kaum dangu tenungan lila ngan 15 menit Ani geus aya di hareupeun jalan. Manana tuluy muru ka lembur Eja. Ani ngajalankeun motoran ngebut bubuhan jalanan lowong barang nepi Yusi langsung ninggal Mika. Geulis ieu mamah
Hayu urang ka dokter, cek Jusi anu nyabak tarang Mika panas. Geus tadi beurang ka dokter mah, cek aja. Nah geuning panas keneh. Mana lanongna? Tos dieueutkeun teu acan. Nya geus atuh, kompres deui we. Cek aja tegeuk. Ani nu ngabandungan Wangkuang Jusi jeung Eja ngagremet. Uyuhan Jusi bisa bogoh ka lalaki kitu patut. Gerentes Ani bari nungguan di rohangan tamu. Ani nge-SMS ka Jun. Sajam tidinya Mika nu dikompres ku Jusi tiis malah bisa disebut comrek. Mama, Teteh ayo ngeet. Cek Mika. Budak disangke ku Jusi tuluy dibari nginum. Teteh, narai Teteh asa benten. Siga sana sararai Teteh ieu mah. Gerentes Jusi bari melong antep kana beungeut budak. Mama, Teteh mah hayang uwi ka Bandung. Teteh sono ka mama. Cek Mika nyekel pageu kana leungeun Jusi. Kepami Teteh tos damangnya, urang ngariung deui di Bandung. Kesiang uih nanya, Teteh bakal tibra pami di Bandung mah. Mohon, sok Teteh nagera damang heulanya. Mama dijajabkeun ku ateu Ani ka dina oge. Cik Jusi tuluy nyalukan Ani. Hai gelis, ieu ateu Ani. Singala damangnya gelis. Cik Ani. Ayo urang uih ayeuna ateu. Cik Mika. Teteh nagera damang heula atuh ka dijajabkeun ka Bandung. Cik Ani. Mohon, mama ateu. Papa mana? Cik Mika. Nuju kulem. Cik Jusi. Teteh hoyong diparane ku mama. Mama tong angkatnya. Mitra kaum dangu satu tas Mika tibra Jusi ngawangkong jeung Ani. Sebab hatena ngarasa tu puguh, hayang cirik, hayang ngajorowok pacampur. Mitra kaum dangu cag kayaan Jusi sareng putrana anuju aya di bumi Ramana di darah Cilembu. Urang tinggal heula kayaan adeng satu tas nelpon ka Jusi anu nuju aya dina mobil Jusman. Dina nuju naon sareng pamagat wangi-wangi jaba di Lembang. Ukur duaan deui. Kieu cara nama dina teh ngahareukeun ka anda. Gerentes adeng bari gogoleran. Nah jam PT teu mati kitu. Dina nu disambat wengi geuning anger ragana mah jeung nulian. Naon lepatkan da sakitu kana nelpon wae. Dinda bohongnya ahna. Ngahajar kanda teu nepungan ngarah Dinda ngemut kana kelepatan. Geuning buktosna kitu cenah sangkan adeng ka Jusi mah. Padahal Jusi keur kaduhung ku kalakuanana nu percaya ka nora. Kamari Dinda sareng Jusman ayeuna aya di lemur popotongan. Ari Dinda palena kumaha atuh kening Dinda diriung ku pamegat wungkul. Kanda nu kasabaraha dina hate Dinda. Adeng lieur mikiran Jusi anu cek sangkaanna nama teu satia. Peuting teu daekreup beurang teu husu digawe. Nepi ka tungtungna pasrah najan hatena teu bisa dipapalerkeun bogoh keneh ka Jusi. Jusi anu pikiranna ngarancabang meh unggal balik gawe ka Cimahi. Senajan ukur ningal tempat gawena adeng, anu penting manehna nyaho kayaan beberehna. Adeng oge sarua jiga Jusi, guling gasahan tedaik sare, manehna kacai tuluy sholat tahajud keur mapalerkeun hatena anu tagiwur. Nun Gusti, sing dikiatkeun abdi nandangan cocoba, hatena mah geuning teu tiasa dibobodo, masih miharep anjeuna anu disambat dina doa. Paparin abdi pituduh Gusti, kedah kumaha abdi. Adeng nyuhunkeun pituduh ka Gusti anu merbang alam. Mayana mawatas be. Hate jeung pikiranna husu mapatkeun jampe bari nyanyambat anu dipicangcam. Mitra kaum dangu, Jun anu geus misah imah jeung kolotna beki husu ngalakonan ibadahna. Unggal peuting teu kaliwat salat tahajud nyuhunkeun dikabulkeun doa kunu maha kawasa. Nalika nelepan sajadah, mana nampak SMS di Ani anu mere iber yen budakna Jusi gering di lembur pepotonganana. Jun melang, mana langsung nelepon ka Ani. Kumakayaan Mika teh? Tasrarep aya nama. Syukur atuh, mana Jusi na? Nuju marene Mika. Pamibadenya Rio sareng Jusi mah
mendingan langsung telepon tong kana handphone Ani. Moal ah, karunya capeun. Ke berandainya, klik handphone di pareuman kunjun. Wanci janar gede Yusi hudang sebab rek nyiapkeun dahar keur sahur. Saat cancengkat manehna nyabak tarang budak anu beuki tiis. Teh, teh. Yusi ngahudangkeun Mika. Ani anu sare di luar kamar hudang bari nyampeurkeun. Kunaon? Nah tegugah wae. Cobi cek Ani nyabak tarang Mika. Ani teu bisa ngomong ngan manehna nitah Yusi ngondang dokter. Bubuhan pernah cicing di Cilembu Lila, Yusi geus apal imah dokter anu praktek di lemur eta. Nalika rek mengkol, kebenaran dokter rek kama sigit. Tetalang ke Yusi tuluy nyaritakeun kaayaan Mika. Dokter tuluy ka imah Esa, bari mawa alat keur mariksa. Dokter langsung mariksa Mika. Yusi nu ninggal dokter cicing tuluy nanya, "Kunaon Mika teh, Dok? Teu nanaon?" Cik Yusi tagiwur. Dokter tengah jawab manehna miceun amekan saheulaanan. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Cik dokter tungkul. Naon dok, teu bohong kan? Cik Yusi tibuburan nyaet ngarangkul Mika anu geus jadi layon. Dokter cicing teu bisa nemalan. Teteh, teteh janji ka mama bade uih ka Bandung apan? Geura guga teteh. Cik Yusi ngagebig-gebig layon anakna. Ani anu geus nyaho Mika geus jadi layon nyampeurkeun Yusi. Atos, ayo nama urang urus layona. Cik Ani. Ani, bantosan Yusi, sinaguga Mika. Cik Yusi ngomongna bari cerik. Eza anu sare di kamar hudang, dumeh ngadenge sora cerik Yusi anu nyebut-nyebut ngaran anakna. Aya naon manigandeng? Ani ngajentreken ka Eza ngeunaan Mika. Esuning teningali aya riuk-riuk kasedih dina pasemona Eza. Ani tibang gogodeg. Mitra kaum dang cag duriat kasareupnakeun bagian ka-13 urang cekapkeun dugi ka dieu heula insyaallah ke urang teraskeun ka seri salajengna. Hatur sewu nuhun dikantun heula ku si Abah hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com